Aya teu Inah? Teu. Buka ka mana ngaceungna? Ae ae nu meuli mah meuli, nu miceun mah miceun. Unggal-unggalan. Cing sok turun bisi di dinya tadi handap. Kira aku meureun kahalangan lah nya. Lain bisi kalem ieu mah. Gawe Bisi kalem. Bae hitung-hitung ngala tutut we atuh. Untung di celana hideung. Heeh. Ka mana atuh nya ngaceungna? Hai, ti mana hai? Kali oh bagian. Mana geuning sorangan? Oh, Ka mana? Ka mana? Nya kebiasa cenah bagian di dinya. Hayu urang botram atuh di dieu. Urang makan. Naon? Iya ya murah cenah naon harta karun. Tuh anak-anak mending ngabring ka marana itu ya Allah. Alat suarana murah geura. Oh, ti karijat nih ha tah gelasan. Kana tonggong gelasan. Ai nu kitu ngambang apa kalem? Na cai Naon? Gitu murah. Alat suara. Iya, ngambang. Naon murah? Kalem berarti kalem. Naon naon? Bisi nya di dinya pakeplukna meureun. Di dieu. Palit sih namanya. Aku age palit tuh. Aya aya headsetan teu? Nya. Ya sok kadangu. Oh kitu. Tah. WA tuh WA. Si Ina tiga ricut. Ka mana ngaceungna? Mana ieu menang nyawer ya abi teu dibere ih. Dibagikan ka sabaraha urang eta teh? Jadi sabaraha ewang kabagianana? 85.000. YouTube deh. 85.000. Oh, nah geuningan saeutik. Lobaan dah nya. Tuh aya suhu tuh. Mana Cimol? Kudu 3.000 tayangan sasina. Abi geus 27 tapi can gajian. Dolarna. Apa anu engke na kakarak naik bulan ayeuna. Oh. Nah apa anu tanggal 22 engke? Biasanya tanggal 22 ayeuna. 22 heeh sugannya mudah-mudahan. Kabur meureunnya masih pa ditu nya. Ah, jangan meuli deui eta mah. Tuh menta tuh ka suhu tuh menta menta tuh. Ka suhu. Heeh. Ka suhu nya. Heeh, menta. Hai bur urang makan tuh di saung. Ajak Sama kan heula. Sok masuk masuk heula. Meni HP cuy we nya. Baik kok.